Neng Nia urang jaipongan yuk duet sarang Neng Aas anu gelis jalanan ngabujang waktos teh anu penting herang caina benang etan nah darama mamah gelen yuk damang hapunten lebaran oke kidalang dalim. Puput Yanto serang payayat sinar sasak depan tap padudua silih asih ngajak silih tapi kamama rasa aturan payaya sarang mamah puput katresna bon kapi banda pamning nu eta kadada asih manehna payaya anu bagas anu sada jari ji magehan cinta nganukur wajaci mata bapak yaya sarang mama puput yantos pasang subaya payayat mama puput anjakan dekat tarima mama puput mereka payun dupano tanah turan payaya sarang mama puput ulah rekmi dua hati mama puput kapanjang aji hapunten oh bage hatur nuhun mama puput sok sanajan aturan apa yayat nanu bager ora teu bisa kahiji arita Lau. Sinar sotak baheula sak sino pasti rasa baga aturan bapak olah sarang mamah nanu bagian ayana mohon kata rima hari bapak yayat pada majang pak yayat gening asik aturan payaya sarang bapak olah nu baget ayana ukur carita alah disuai-suai payaya sarang bapak olah si koreng doaya ukur goda sarang saya mohon atuh nuhun payayat danu bager kumacana wa apa olah sarang mamah na diantos 10 tahun lamina urang kungsi geningan bagegelung ayeuna ka riwasna jika gandrung geningan mah eta kapilang lum
Bapak olah pada majang sarang mamah nasa kena kocak. Ayana geningan mah. Alah apa olah mamah na mana? Alah mahulah. Mama olah enggal majang. Dari kampung dari kota urang pawasa sayang sadaya geningan sayang ini bandol. Mama olah pada majang. Waktu tepung mama olah anu baget. Jangan-jangan anu monggaran. Atuh nuhun mama olah. Aduh tetep pahman anu baget. Nganukur dina impian Pak Ahmad Somantri sareng Ibu Nadiantos Sinar Saka Pahan SPD anu bage urang nguyek katresna won sariwata aturan majeng apa Ahmad Somantri SPD sareng Ibuna Bapak Kepala Dusun Palurah Aya asih apa Ahmad Somantri SPD miwa Ibuna anjakan antekan lima dupa notan apa Ahmad Somantri olah rekmi doa mana Ibu Ahmad Yanto kapanjang aji ujung odok Pak Ahmad Somantri SPD enggal majang hari sok sanajan Pak Ahmad SPD miwa Ibu Nanu bagian orang tebisa ngahiji arus itu Pak nuju majang cena sarang Ibu nasakan tenan sinar sota bahelasak sino pasti atau nuhun Pak Ahmad panggil Ibu nama mana Pak? Rasa baca Ibu Ahmad anu bagian kata senamun kapi bandar geni asih apa mantri nasta anu bagian anjangan ukur babasa bapak mantri nasta diantos anu bager menukur jadi ya, wabunan paman tiras tadiantos dede asik apa mati rasta anu bager urang mun anu palager lamun iki nu saestu juajuna matus ku inggis alas ibu na bade majang ibu diantos susta lamun incak salah hati henta mareh lili malat apa mantri ing mangke deui saurna teh anu bager pamantri leres beki lila beki mali